ngecaran galang teh aing 2 kali labuh. Ya kotor senal. Jingjing Aduh. Ieu naon euy? Sampayan aya di dieu anu. Aya. Anjing nu bogaan. No. Bantai sampayan. Geuning semoreng teh berarti manuk. Saha euy jelema teh nya? Anak kau tidak lupa sholat itu luar biasa. Kamu coba baru mau sobat luar biasa. Dreng. Hoi, Jangan salahin. mereka kemana itu teh? Teman. Alhamdulillah pemberi surat di apa nih kali wudhu. Mungkin. Iya mau jangan pegawaian teman-teman. Ada. Iya benar kebenaran orang. Ada teh mana teh orang teh nyopot udut. Kita teh udut teh kerasa batang-batang tadi dicopot. Yo ini teh yang Keur lalieur bukan duit pisan. Yang itu jadi jawara. Malah kabar turun. Mereka jadi duit. nah itu mah ulin teh. Lieur di Gus kieu mana kata ieu. Begawean. Kayak jangan bisnis rek mah. Caireun pokona mah. Aslina dari pakak usul mana teu. Aya pokona mah. Kan maneh jika lembur. Geningan minta ai. sama bukan yang musuh. Coba tak apa ai. Emang sih Baca tukang baca lain jawara ngan jelema biasa cuman harga diri geus kapincak mah beda deui caritana. itu aya mana mentaan udud geus mana enak yang udud mali malinya ya kudu di super beli satengah tong loba bateuing beak engke duaan mun tong loba lila we juburan mah nya Jeung cayeuna arah China lain arah belok mari mas non katingali beureum sebulan teu daek beureum aya beureum mungkur saminggu teu kitu ngaranna head kamu euy arah sakil aing sakil saat kepentar itu nu wah indah ilang kawan ngan tapi dangeun udah nikah bon sama dah ini kita papa tong nu koneng teu anjing dak kok blog teu aya sasi hadieu naon tengah jamu sia jamu cai jamu urang urang ieu mah tong diperkosa keula naon iya tuh sering telat sedekah hitung itu pun masih berat masih mikirin untung anjing bodoh ayo kan tadi tidak mengerokok kata budak bodoh yang dia saya sajam nah yang datang digubuk duitnya pedang wa urang teh kamu keula atuh awas heula ini naon nang naik di luhur atuh jam batur teh heuh da ulin ka lembur tapi omongan warga esen loba ulah heeh pan urang ge eta ge ka si RT da si RT na kitu pikarujiteun ngareangan si RT si Ninin Mangprang wah asli sih kau si RT si RT ulah waka tuh heula ulah kali itu ulah itu urang jamu ai mane wah jamu lebok anjing yang jangan ya lebok
goblok. Boneka na dinu. Ese euy aduh. Eta itunya nanyang sang si Darjana. Anjing kali goblok. Ucil Cing ucil mulai saja anu Bagong Sarjana teh kotak. Ayo ku aing geus ya, puluh di bangkar. anjing bantuan aja. Ayo sok ku aing di. Dongko. Botot ya, botot sok naik. Oh, anjing. Anjing. Sia jadi tetaga tuh ieu bau kekesan. Ada aing ngakan apa sia? Palingan goblok. Sok. Ha. Euy jago teh euy. Itu goblok Sia eta nyeta ka gedang batur sia. Sia aing mah. omongan saya sia. Kita cek ka mana Alik diambekan kudu panganan lebok anjing. Lebok anjing sia. Cocok. Kudu bogana dicaraikan. Tunggu aing. Tuh anjing budak teh cenah aing Anu ka. Ya kenal eta. Kan euy, sia. Aing cenah ku anu eta teh anu sok mancing. Eta sia teh gedang batur ge. Da urang nyokot boneka hungkul da aing mana sok Boneka teh taku gulayunan dinu gedang. Anjing dia dibalangkeun. Urang balangkeun anjing ieu boneka. Kusaha. Terus sok anu mancing. Anu ditopilin. Eta. Anu bukna ka hareup. Jelema eta Naon? tadi ka aing. Wah, Tarik meuli rokok. teu datang. Teu datang nepikeun ka ayeuna. Wah. Aya 20 kilo 4 jam. Lah anjing jeung aing. Ka mana jelemana? Tadi teh ku aing lamun ieu di udag tah. Orang udah bieu. Yu jeung aing lah urang udag. Anjing duaan. Poho aing tadi tita meuli rokok. Haluh, anjing goda cari aman we ayeuna mah. Ya aing nang jamu ge di leukeun leuh. Doa Allahumma kini zaman sulit. Aing diudag-udag keduaan anjing. Amin. Wah, anjing goblok. Anjing lah. Wah, anjing lah urang gitu ah. Mau jauh di dia Semua anjing sok. Geus we enak mah kieu pabencar lah nyangana. Sok anjing lah tuman. Ya eueuh di dinya lah. Ini bisa asupkeun ieu eueuh anjing. Ku aing. Dia meureun anjing sugan aya euy. Ayo Usep. Teuing anjing ting ka mana si budak eta teh. Anjing. Ingenan ke itu goblok. Aing di bawah lap, anu bawah Beunang cincin. aing. Dari jelema tawana goblok. Ku aing anjing. Cukup daun itu. Wah, iya goblok jelema goblok. Anjing beunang ka dieu sia ka dieu. Sia ka dieu. Ka dieu lah. Nyonya ku babaturan urang anjing eta naon rokok dibawa teh. Iya, demi Allah poho. Atuh. Nanaonan. Aslina poho. Asli. Geus, bae nu maksudkeun kieu. Anu kieu we. Ka dieu ngayung. Iya ka dieu, ka dieu. Dieu sok. Ieu Maha enak. mana poho teh duit nama? Anjing jajan. Meuli. Biar ge jika nu bager ayo cenah ku aing tulungan. Sia biar umbat aing teh ngeuna anjing. Geus sia geus. Ya. Mata tak kena jamunan kena. Geus baik. Boneka dialungkeun. Geus eta bau. Aing teu ngeuna anjing. Siap, Iya orang sok. sok. Anjing Sok. ke aing teu ngeuna di boneka dialungkeun. Sok. Sok mihak mana maneh. Mohon miak sasa. Naon sok. Aing oge ieu rokok kalem we. Sok atuh anjing ke ade sia. Aing teu ngeuna bagong. Mihak mana maneh. Mohon miak sasa. Sok. Geus sareng karieukeun heula. Sok. Sok. Iya. Jarang aing Geus, mana. sok. Geus ayeuna pacan urang krieu. Mung aing mah mung pangeulana aing mah. Sok atuh. Sok sanu boga salami miti. Maneh. Ngelehan. Lamun hirup asa aing pang benerna moal balik ieu di dunia. Da mung nyi aing mung mung pacan pangeulana. Anjing geus teh. Anjing aing gitu. Kan bae we. Geus Anjing wajuna halus goblok euy. Hayang hiji euy. Hayang. Gandeng lah bongan sa si Ucil aing puas tapi nggak murah. Bongan sia anjing bagong.
gitu Anjing bagong anjing bagong. Wai, Kembali anjing bagong. Da ari di Sunda mah nu ngaran anjing teh menjadi Titik. bagong koma paham penonton.